dan ucapakan kadua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maddaye bubu ya, ma iku apa adai bubu utawi ngaran daibub ya Rasulullah. Qala dauh ya kanjeng Nabi alladzi yajma'u yaiku wong yajma'u kang ngumpulkeun ya alladzi fi baitihi ing dalam umahe alladzi ngumpulkeun naon al patayati ing pira-pira wong wadon enom ing wong wadon enom ail ima tegese pira-pira anak lil kujuri kadwe lacut ay zina tegese zina wahwa utawi alladzi iku al jami'u wong kang ngumpulkeun baina rijali ing dalam antara pirang-pirang wong lanang wan nisa'i lan pirang-pirang wong wadon. Kapancek Nabi kamari 10 golongan jalma nu moal asup kana surga terkecuali dia taubat. Aya taubat mah tetep asup surga. Walaupun nerabak heula kana neraka lamun aya teu hampura dosana. Mana? Di antarana cek kanjeng Nabi anu moal asup kana surga ad-daibub. Jalma daibub. Akhirnya sahabat kan nanya, "Tak Rasul daibub teh saha?" Ya Rasulullah, apa itu daibub? Dijawab Rasul, alladzi yajma'u fi baitil fatayat, orang yang mengumpulkan di rumahnya itu ternyata perempuan-perempuan yang masih muda. Nah, berarti kan geremu. Oh, kan? Geremu apa geremu? Hah? Ya kan? Nah, orang yang mengumpulkan wanita untuk lepajur, untuk melacur gitu. Geremu. Wahwa eta si jalman ngumpulkeun awewe ya al jami'u bainar rijal wan nisa anu ngumpulkeun engke antara laki-laki dan perempuan. Nah ayeuna awewe na heula dikumpulkeun ku manehna tangke manehna neangan naon konsumen lalaki. Neangan konsumen ayeuna datanglah konsumenna di dinya eta disebutna geremo. Nah geremo eta nu kitu anu ngumpulkeun laki-laki jeung awewe di satu tempat itu moal asup kana surga terkecuali obat. Oh jadi daya bub itu naon geremo gitu ya bahasan wakila lan dan ucapakan di Rasulullah mad dayusu maiku apa ad dayusu utawi dayus qala dawuh ya kanjeng Nabi alladzi layu goru al ali yaiku wong kang ora cemburu ya alladzi ala ahlihi ing atase ahlina alladzi aya jauh jati tegese bojo wadone alladzi wa bintihi lan anak wadone alladzi wa ukhtihi lan dulur wadone alladzi cek kanjeng Nabi orang yang tidak akan masuk surga lagi yaitu dayus mad dayus wakila ada yang bertanya kepada Rasul ya Rasulullah mad dayus apa sih itu namanya dayus qala Nabi menjawab alladzi la yughru al ahli orang yang tidak ada cemburunya sama sekali kepada keluarganya. Mana aya jauh jati pamajikan ketika ngarendeng ngahiji babarengan jeung lalaki anu sajeng tidak ada rasa cemburu. Pamajikanana muka rambut. Oh. Eta mahana cuek bae. Tidak ada kecemburuan sama sekali. Makanya terjadi menukos itu sarua. Nah disebutnya dayus. Atau garis besarna. Garis besarna mundina eta laki-laki yang ridho atas maksiatnya keluarga itu eta disebutnya dayus. Pamajikan maksiat cicing bae eta dayus ngaranna. Anak awewe nak maksiat
bapakna cuek bae eta ngaranna dayus. Naon maksudnya ya eta contoh ayeuna keur anak awewena dianjangan we sarua atawa pamajikanana dianjangan ku laki sajana itu. Jadi pokoknya maksiatna pamajikan, maksiatna eta anak bikang, maksiatna dulur bikang henteu ngajadi naon khawatir ka eta manehanana. Teu cemburu sama sekali. Eta disebutna dayus. Anak ayeuna anak awewe leuleumpangan. Yang lalaki saja diantepkeun bae. Terus ayeuna keluar make baju ketat. Keluar henteu make tiung. Eta dayus. Komo zaman kiwari nya. Dayus. Sedangkan jalma dayus ke Kanjeng Rasul moal sampe ngambe karena sesengitan surga atuh komo asupna ngambeuna bage henteu dayus. Jadi dayus eta bahasa globalna dina tangkih mah dina tangkih eta naon lalaki anu ridho kana kamaksiatan keluargana. Anak pamajikan atau kaayaan maksiat tapi si lalaki cicing bae ngaranna dayus. Sanajan lalakina mah tukang ibadah, rajin kamu sholahna, rajin berjamaahna, rajin ngajina, ketika anak ayeuna maksiat cuek bae, nah eta sarupa dayus mau asup surga. Ngeri tuh dayus. Wakil lan den ucapakeun li Rasulillah kadua Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma sahibul urtubah iku apa utai wong kang anggen urtubah olah nabi alladzi yadribu yaiku wong yadribu kang mukul ya alladzi bitibli kalawan bedug tibli nanti belum deh bedug ya belum deh. Wahwa utai tiblu al kaubatul kabiro kaubah kesedihan ini mah al-kubah berartinya al-kubatul kabiro gitu. Al-kubatul kabiro iku kendang kang agung kendang kang agung. Jadi tiblun teh kendang gede nanta. Apa bentuknya kendang gede. Al-kubah iku nyata kendang. Anu sok dipakai eta teh. Main bola. Dung damben. Tiblun. Kudu kali itu kudu ka timur tengah. Mah huwa kubatul kabirah tempotah. Nah, ieu teh kubatul kabirah teh betul tos nyata aya nasna. Tos aya nas ti nabi haram tah mah. Kubatul kabirah kendang anu gede. Tiblun. Tiblun makan orang sangamanan biasa non. Kosidahan teh kan tiblun teh. Nah, mana? Seperti Kanjeng Nabi ketika datang ke Madinah disambut ku bidor bidub eta mah. Nah, gendang mah dub. Ieu mah tiblun. Bedu gitu. Lupa haram. Saha nu ngaharamkeun teh? Bahasimnya. Bahasa masarnya nu ngaharamkeun kana bedug, Asal bahasa masarnya apa saha teh? Jangan dua kiai anu hiji ngabeunarkeun hiji ngabolehkeun. Itu kana nabuh bedug.
Entah kendang tah coba tah. Kendang gede nu kumaha tah kendang gede tah. Jenisna maksud hayang tah apal jenisna tah urang teh. Nah, ari eta mah qasidahan teh mah dub dub tah mah. Bidor jadi ya itu judor dub benang naon ngagebug dub kan. Lisurur karena kabungahan upedah naon anakna geus laku anakna lah laku ku bunga-bunga nah menghana nembongkeun kabungahan ku bidor hidup zaman baheula kata boleh boleh da kan di Cidahu kan hadrohan kan beunang di Cidahu kan lamun ayeuna namina nikahan ayeuna mah make naon namana hadroh pakai hadroh lain aya hadrohan boleh emang aya hadisna boleh daripada maca Quran itu daripada maca Quran hataman atau mending keneh hadrohan ayatnya larangan ketika hadrohan berdiamlah kalian semua dengarkan itu hadrohana ayatnya dalilna teu aya tapi lamun nanya wa idza quri al-Quran pastami ketika dibacakan kepadamu Al-Quran dengarkan sedangkan dibaca di hajatan wah ribu jika nu bagus goreng atau teh jika nu bagus goreng lamun aret lamun bagus teh mah kuduna Cidahu makena kan Cidahu kapan teh make ketika hajatan Cidahu make naon make hadroh henteu make hataman Quran bid'ahan mana coba bid'ahan anu ketika hajatan dibacakan Al-Quran hataman apa darbiduk bid'ah kena maca kenapa karena eueuh ti rasulna tapi darbuduk ngagebug naon hadrohan aya ti rasulna gitu mana bahasana a'linu kumaha teh hadisna nya a'linu bidarbiduk jadi a'linu kumaha teh hadisna poe tah tembongkeun ku anjeun pertikahan anak-anak arajeun ku bidarbiduk ku ngagebug hadroh ku ngagebug qasidahan itu tembongkeun kenapa supaya engke masyarakat tahu bahwa anaknya itu sudah ada yang meminang anaknya itu sudah ada yang naon menikahi ulah samunihanan lamun nikah mah sunah ditembong-tembongkeun sunah dimediakeun itu sunah bahwa anakku sudah laku gitu tembongkeun sunah darbiduk ayeuna mah kan ku hataman Quran Bismillahirrahmanirrahim alif lam mim jeung kapan tamu ngaropi udur ngobrol kan gitu coba jika nu bagus eta hataman Quran horengan atuh goreng tetep goreng kumaha lamun memehna hataman Quran ngalap berkah hataman Quran supaya nyata berkah hajatna tapi henteu di kana salonkeun gitu hataman biasa bae sama lain dicari tanah ieu mah dina eta lah buku dina wanci hajatna wanci mumujina tamu daratan gitu kan anu tadina nyata kabungahan kuduna mah make hadroh ieu mah jadi jiga tujuhna gitu kan ya kan coba sok ayeuna teh santri coba ayeuna pas nyata nikahan kawinan coba make hataman Quran tieun teu tieun atuh adem begitu batur mah tuh jaipongan dangdutan kan gitu batur dangdutan jaipongan ieu di Quranan tuh ribu kapan tapi ngaranna ge dunya ieu warna-warni nu kumaha aya terus antep bae burung ngan urang ketika berbicara ngomongkeun keabdolan tetap utama keneh bidor biduk urang nikah eta make hadrohan daripada make hataman Quran zaman kiwari nu kumaha aya dohirna bagus teh eta bagus dohirna mau keren agamis itu kan pengaruh santri kawinan ge hataman Quran keren
dohirna mah horengan mah madorot mana madorotna batur ngopi ngobrol hayo anu maca Quran jojo pantes telayak maksudnya pindah suasana kan pindah suasana tina bunga karena sedih gitu. Jadi mait panganten jadi maitnya diajikan itu wakil ala Rasulillah ma sahibul kubah wakil ma sahibul kubah tadi mah jalma nu ngagebu kana kubah ma sahibul kubah ma iku apa yang sebenarnya utawi wong kang anduana kubah ola dauh ya kanjeng Rasul alladzi yadribu tunbur tunbur tunburnya yaiku wong yadribu kang mukul ya alladzi atunbur ing tunbur bidhammil ta non tunbur teh wa huwa atau tunbur atiblus sogir tuh itu tiblu sogir kendang kang cilik kendang leutik sami tunbur nah ada tunbur kubah tiblu sogir itu sebelah cantik kendang nu leutik sami haram kendang nu gede haram wakil amal itlu qala alladzi la ya'fu an dzati wa la yaqbil utra wallahu a'lamu bis-shawab.